irodat eta ditentukeun Gusti ulah merasa bangga menang urang kade eta ibadah teh ulah tekad bulat ditentukeun Gusti Allah lamun mah teu dikadiekeun Gusti Allah moal kadi ka surga oge lain ku talab deui murni ditentukeun Gusti lamun ka surga kupeda urang daek ibadah bener tuh kupeda urang bageur ka Gusti Allah heuh ka surga teh kupeda urang bageur we kupeda urang daek ibadah heuh parat kana hak lain murni penentuan Gusti geus ngalesotkeun irodat kufur heuh sagilak eta heuh ka surga penuh ku padol Allah teu katarik ku peda urang ibadah teu katarik ku peda urang rajin ngaji teu katarik ku urang naon ku peda taat teu heuh lamun nekadkeun urang ka surga teh urang dikasurgakeun ku Allah ya urang dikasurgakeun ku Allah katari ku pada urang rajin ibadah katari ku pada urang naon ku katari urang taat berarti teu irodat Allah teh kapaksa kitu mah mustahil heuh kapa eta geus lesot di ta akidah lamun kitu itikad hesenya sagilak tadi dieu murni we ka surga ditentukeun Gusti Allah beres ieu mah ciri nah kata Imam Ghazali di dalam kitab Ihya apabila Gus Aceng ditentukeun pisur maka bakal disekrupkeun ditentukeun jeung daek ibadahna jeung daek thalabna jeung daek ngayina amin ya rabbal kulantaran cerdas EQ normal dina sabada nekadkeun Allah irodat Allah nan mustahil kapaksa teu cukup akan tetapi harus berpikir nah kadinya harus mencari data mencari dalil anu nuduhkeun bahwa Allah ibu boloho teu boloho weh naon apa deui irodat teu naon sabaraha irodat penentuan dalilna ieu mah tanyakeun teh panjalma normal akalna ya henteu edeot teu boloho setelah nekadkeun Allah irodat mustahil kapak mustahil teu ngesakeun teu cukup tapi wajib mencari data mencari dalil nuduhkeun bahwa Allah irodat jadi dalil bila diperkirakan lamun Allah teu irodat Allah teu nentu berarti Allah teh kapaksa heuh lamun Allah teu nentukeun berarti Allah kapaksa lamun Allah kapaksa berarti Allah teh teu gagah alias apes bener teu lamun Allah apes eta teh mustahil nah pangna mustahil lantan loba ladang kabisaan Allah perlu diketahui hukum nah hukum teh pertama terbagi dua ya hukum teh aya hukum isbat hukum nafi netepkeun hiji perkara kana perkara sejen ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara sejen eta definisi hukum hukum deui terbagi tilu satu hukum syara dua hukum akal tilu hukum adat hukum akal hukum ditetapkan ku akal hukum akal mah hukum akal terbagi tilu
wajib, mustahil, wenang. Nah, itu wajib, mustahil, wenang. Hukum ditetapkan ku akal eta. Hukum adat opat. Hukum adat mah suatu perkara anu hasil bolak-balikna percobaan. Ditetapkan bae gering mulak bodrek cager. Gering mulak bodrek cager. Gering mulak bodrek cager. Tetepkeun bae bodrek ceuk adat metak nyagerkeun lieur. Lapar dahar sebeuh. Lapar dahar sebeuh. Lapar dahar berurang-urang kali tetepkeun we dahar matak sebeuh ceuk adat. Henteu ceuk dicewit nyeri, dicewit dicewit dicewit. Nah, ditetepkeun apa? Diciwit matak nyeri ceuk adat. Gunung hadir mah diciwit teu nyeri. Stroke. Tuh. Warik. Stroke. Justru rahmat Allah ketika tiba ka urang ya. Diciwit nyeri alus. Berarti orang ketibaan rahmat rahmat Allah ketika tiba kana lidah ngadahar uyah asin. Rahmat Allah ketika tiba ka urang keleta ngadahar gula amis. Rahmat Allah tiba kana kulit urang diciwit nyeri. Eta ketibaan ku rahmat Allah. Begitu diciwit teu nyeri stroke. Teu lain gagah. Tah nu di dieu mah ayeuna nu rek dikomentar hukum akal. Heuh, hukum akal aya ti hiji wajib munggu ceuk akal, dua mustahil munggu ceuk akal, opat wenang munggu ceuk. Ning ka dieu heula ieu wajib sebelum mengetahui akidah 50 kudu apal ieu heula. Dibutuhkeun ke kena bahas akidah 50 itu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidi wa habibi wa tabibi qalbi wa jasadi wa ruhi sayyidi rasulillah Muhammad ibn Abdillah as-sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la tada' lana danban ila ghafartah wala hamman ila farajtah wala dainan ila qadaitah wala maridon illa syafaitah wala hajatan hiya qarido illa qadaitaha wa yasartaha ya Allah ya rabbal alamin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tatmainu biha qulubana wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tuhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha ulumaladuni wa tukrimuna biha bisa'adati wal karamati ma'adriyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa atbana wa tajukna Allahumma tamama ni'matik wa tamama rahmatik wa tamama ridwanik wa salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tuhsaru fihil khalaiqu ajmain. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Allahumma aftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Jod kidam baka mola patolil hawadisi kiamoh binafsihi wadaniyat kudrat ilmu hayat sama basar kalam qadiran aliman hayan sami'an heje wajib wujud mahal Allah Adam haratasna Allah ayat mustahil Allah dalilna wajib wujud ayana sakabe alam mohon Allah alam mohon doa wajib kidam mohon Allahu dos haratasna Allah mustahil ayat adino jadi dalilna kana wajibna kidam mohon Allah tekidam tangto Allah laman Allah anyar pasti butuh kanu nganyarkeun hari Allah butuh kanu nganyarkeun mustahil Gusti lo wajib bako mahal Allah pana haratasna Allah mustahil ayat arino jadi dalil karena wajibna
mohon Allah tebako tang tu Allah lamun Allah ruksak tang tu Allah ari Allah anyar eta geus tetep mustahil oh Allah tatalil hawadisi mahal Allah eta anu masalah hartosna Allah jeung sakabeh anu anyar mustahil Allah eta ari nu jadi dalilna kana wajibna muhallafah mohon Allah muhallafah lil hawadisi tangtu Allah sarua lajeng nu anyar Allah akur jeung nu anyar tangtu anyar halus anyar dalapan wajib ayo dalapan wajib iradah mohon hartosna Allah gesakeun mustahil ari nu jadi dalilna kana iradatna Allah mun iradatan paksa lamun Allah paksa pasti Allah ari Allah urang tolab ayeuna teh ditentukeun ku Gusti Allah. Tuh ditentukeun ku Gusti Allah. Ditekadkeun tak ku urang. Urang dikadiekeun teh ku Gusti Allah. Ditentukeun ku Gusti kumaha tah carana? Suku lamun mah teu ditentukeun ku Gusti Allah moal ka dieu ayeuna teh. Bener teu? Moal boga ganjaran sawa ibadah 7.000 tah. Lamun ku Allah dikadiekeun mah ayeuna kabeh ge ditentukeun ku Gusti Allah. Nuhun Gusti. Abdi Sabtu ayeuna ditentukeun tolab ku Gusti. Syukuraneun teh. Dalamun teu ku Gusti dikadiekeun mah moal urang teh. Lamun teu ditentukeun mah mudah-mudahan ieu teh jadi tanda pisur. Ulah kieu teu meunang kieu, heuh. Tolab ayeuna teh mata ka surga. Heuh, tolab ayeuna teh boga daya super power mata ka surga. Musrik kitu ngaranna. Musrik. Lamun ku Allah ongkoh ku tolab ongkoh musrik eta. Lamun ku tolab bungkul kufur. Jiga we tolab bener teu padahal kufur. Da itikad nu salah. Itikad nu salah boga pegangan dina hate
ku sapu aya ku ieu tolab ku ciri wungkul tanda tanda jalma pisurgaeun disekrupkeun Gusti Allah heuh disekrupkeun Gusti Ipa pisurgaeun ye heuh pisur disekrupkeun jeung daek tolabna ku Allah teh ka surgana ditentukeun Gusti daek tolabna ditentukeun Gusti naon coba urang heh syukuran nuhun Gus abdi tolab mudah-mudahan jadi ciri pisur beres sakitu barang sapu teh loba halangan carita teh teu loba halangan tah siap-siap buah-buah urang pinarakaheun tentukeun teh ye heuh ribut ikhtiar ribut cokot kunci mobil meuli babanya ribut apek tetepi ka dieu kaberangan lagi heuh alhamdulillah Gusti ditentukeun Gusti pisur cirina pitolabeun kitu alhamdulillah ta ikhtiarna tadi siap-siap tuh heuh Allah tah irodak eta teh ditentukeun Gusti ulah merasa bangga menang urang kade teh ibadah teh ulah tekad bulat ditentukeun Gusti Allah lamun mah teu dikadiekeun Gusti Allah moal kadi ka surga oge lain ku talab deui murni ditentukeun Gusti lamun ka surga kupeda urang daek ibadah bener tuh kupeda urang bageur ka Gusti Allah heuh ka surga teh kupeda urang bageur we kupeda urang daek ibadah heuh parat kana hak lain murni penentuan Gusti geus ngalesotkeun irodat Allah kufur heuh sageulak eta heuh ka surga penuh ku padol Allah teu katarik ku peda urang ibadah teu katarik ku peda urang rajin ngaji teu katarik urang naon ku peda taat teu lamun nekadkeun urang ka surga teh urang dikasurgakeun ku Allah ye urang dikasurgakeun ku Allah katari kepada orang rajin ibadah katari kepada orang naon katari orang taat berarti teu irodat Allah teh kapaksa kitu mah mustahil kapa heuh geus lesot di ta akidah lamun kitu itikad hesenya sagelak tadi dieu murni we ka surga ditentukeun Gusti Allah beres ieu mah ciri nah kata Imam Ghazali di dalam kitab Ihya apabila Gus Aceng ditentukeun pisur maka bakal disekrupkeun ditentukeun jeung daek ibadahna jeung daek tolabna jeung daek ngayina amin ya rabbal akan tetapi lamun ditentukeun pinaraka disekrupkeun jeung kabeunangan we salat subuh terus heuh entongnya udah kumaha bisa nolak ya ikhtiar didinya aduh bawa nanti pinarakaeun ye pinarakaeun ye giat bangun tuh Haji Eden giat bangun salatna subuhna teu kabarangan deuh pas teh teu kabarangan alhamdulillah Gusti abi ayeuna teu kabarangan berarti ada ciri pisur bener usah kitu irodat teh kitu tah irodat teh ikhtiar mah kudu ikhtiar ge tentu ku Gusti Allah urang syukuran dikala penentuan Allah teh sesuai jeung kahayang hayangna beunghar lin bener teu saha nu beunghar kabeh yang beunghar lin tapi pek teh dagang ieu misrek
kuli misleuk dagang kantun hutang duh kumaha eta usnudon ka Allah eta jurusna teh gawe sangka bagus ka Allah pengna abdi ku Allah teu dibeungharkeun lamun dibeungharkeun mah abdi teh bakal nyandung bener teu da boga jang modal nyandung lamun geus nyandung bakal parasea dinu kolot lamun geus parasea loba ngabohong engke nuhun Gusti abdi teu dibeungharkeun usnudon ka Allah geuning haji buran teh nyandung justru kuat manehna mah nu hayangkeun mah loba maka dibere ku Gusti Allah teh urang matak teu dibere dunia teh situ bisi nyandung bari teu bisa adilna disiksa ku Gusti nuhun Gusti kudu hatur nuhun coba Haji Bahrul dibere tah cadu teu tilu lagi tah untung teu gablek bener beungas teh pamajikanana aing ge apal nuhun ka Haji Bahrul Gusti abdi teu lancar we usaha teh da lamun lancar mah itu bakal nyandung hete akhirna anak katalangsara hete parasea terus ngabohong terus nuhun Gusti husnudon ka Allah subhanahu tah irodat Allah apabila teu sesuai jeung kahayang husnudon ka Allah bersabar ka Gusti Allah apabila irodat Allah sesuai jeung kahayang urang atuh pusing lamun teu kitu mah urang teu batur mah geus boga mobil batur mah imahna geus alus batur kapka urang kieu keneh lantung make jurus husnudon kumaha hete lieur hete tapi make lamun jurus husnudon tah hikam ka hareupna aya kitu teh cara kitu teh lamun teu bere husnudon dipu tapi be husnudon ka Allah syukuran nuhun Gusti Allah abdi teh teu dibogakeun nuhun Gusti lamun dibogakeun mah bahaya abdi mah hete mah kuat mawan Haji Burhan da kuat mawan dibere ku Allah teh lain eueuh bogoheun teh kabeh barogoheun ka manehna mah syukura ya nuhun Gusti abdi dibere dunya dikuatkeun ku Gusti penyandung ulah kawalat sih diaradu eta sareng bohong wae irodat kade irodat Allah eta kabeh cara ngatasina sampekeun urang ulah nimbulkeun karoha Allah teh kapaksa kapaksa baheula aya jalma eta jalma teh ibadah ka Cilegetolna disepen sorangan ibadahna ge teu katingali ku batur ikhlas luar biasa kholwah ngaranna maot caritana kira teh tapak deku ka Allah ya Allah mana gaya kholwah abdi anu ikhlas ibadah sorangan tahajud terus-terusan pangge diganyaranana cek Gusti Allah heueuh asa mah diganyar ku kula cara batur dikasurgakeun dinyakeun tapi kapan maneh mah ketika ibadah teh merasa bangga menang maneh teu rasa ditentukeun ku kula cek Allah maka ayeuna mah maneh mah ka neraka we padahal naon sababna ego sombong diri ibadah teh teu rasa ditentukeun Gusti Allah da ulah kieu ai kitu mah aya hal-hal teh da tentukeun Gusti Allah lain kitu ikhtiar terus nyakeun geus berhasil ikhtiarna ditentukeun Gusti berhasilna tentukeun Gusti nuhun Gusti beres dina sabada ditekadkeun bahwa Allah nentukeun Allah mustahil teu ngersakeun
dikarenakan urang dijadikan jalma normal akalna. Normal teh urang henteu boloho henteu aya nu boloho teh di dieu teh. Apa teh nu boloho? Apa teh nu boloho? On bos Pak Haji ka anak buahna ka Geus Aceh dibere duit 5 siki harejo henteu jeung hiji nu beureum ceng bade milih mana bae nu milih nu 5 padahal nu 5 mah 1000 perakan henteu anu hiji mah 100 uing mah rek milih anu nyokot nu 5 oon teu boloho teh kitu urang kitu henteu bener kabeh berarti EQ normal cerdas kulantaran cerdas EQ normal dina sabada nekadkeun Allah iradat Allah nan mustahil kapaksa teu cukup akan tetapi harus berpikir. Nah kadinya harus mencari data mencari dalil anu nuduhkeun bahwa Allah ibu boloho teu nu boloho weh on apa daya teu naon sabaraha irodah penentuan dalilna ieu mah tanyakeun teh panjalma normal akalna ya henteu edeot teu boloho setelah nekadkeun Allah iradat mustahil kapak mustahil tengesakeun teu cukup tapi wajib mencari data mencari dalil nuduhkeun bahwa Allah iradat. Naon tah dalil kudu berpikir mun berpikir sah di mana cek kaul jumhur ulama tapi dosa lamun teu tobat samemeh ka surga diberok heula neraka paling tiis neraka paling naon neraka jahanam pemberokan sakumaha ukuran tiisna seuneu saalam dunya karek menang nyokos kade pentul korek api di neraka jahanam seuneu pas alam dunya di mana cenah di neraka jahanam eta neraka paling tiis jang saha jang jalma anu cerdas akalna mung mikir dari iradah hei baik tuh digodog di dinya heula dikeremakkeun kana neraka teh nah sabab mung mikir dari iradah aduh sugan teh tuh kitu nya komo lamun teu dekadkeun Allah nentukeun lapur eta mah moal dihisab deui moal dihitung tajong ka neraka dina kerak neraka pidakil asfal eta mah sayang kita salat sieun teu sugan teh cukup salat hungkul kan ieu itikad ieu nah ayeuna urang diajar naon dalil iradah tulikeun adomna ya barang dalapan wajib ayo deui ari yo dalilna kana wajib na Allah muan terus pasti Allah
Coba sanu bisa nyimpulkeun. Coba Haji Bahlul bisa nyimpulkeun teu? Naon beta? Simpulkeun, aku sekolah aku nyimpulkeun. Sok saha nu sakola? Hah? Oh. Oh simpulkan sih benar ngomong gitu. Ai dalil bila diperkirakan lamun Allah teu iroda. Allah teu nentu berarti Allah teh kapaksa. Heuh. Lamun Allah teu nentukeun berarti Allah kapaksa. Lamun Allah kapaksa berarti Allah teh teu gagah alias apes. Bener teu? Lamun Allah apes eta teh mustahil. Nah, pangna mustahil lantan loba ladang kabisaan Allah. Gitu deh nanti. Jadi diperkirakeun lamun Allah teu nentu henteu iro pasti Allah teh kapaksa. Teu nentukeun mah teu kahayang sorangan, kapaksa mah nya. Lamun Allah kapaksa berarti Allah teh eueuh kabisa. Teu kuasa. Teu berkuasa. Kapaksa mah teu kuasa. Lamun Allah teu kuasa berarti mustahil. Kieu nu ringkas karangan mah. Lamun Allah eueuh kadaek. Apa kadaek teh? Eueuh kahayang. Teu eueuh tenentukeun teu kahayang. Henteu. Maka Allah eueuh kabisa. Lamun Allah eueuh kabisa kapaksa saya. Eta teh mustahil. Lantan bukti loba ladang kabisaan Allah. Mana? Ciptaanana. Teh dari sekelumita, dari saeutik ya teh. Diperkirakeun lamun Allah teu nentukeun berarti Allah kapaksa tengersakeun. Lamun Allah kapaksa berarti Allah henteu gagah. Eueuh kabi. Lamun Allah eueuh kabisa berarti Allah mustahil. Lantaran loba ladang kabisana. Simpel katana lamun Allah eueuh kadaek berarti eueuh kabisa. Lamun Allah eueuh kabisa eta teh mustahil. Lantaran loba ladang kabisana Allah. Buktina alam raya langit jeung alam raya sakitu cukup tah. Daya ngaran teh. Eta. Nu pondok mah eta. Lamun Allah teu nentu teu irodat berarti Allah teh kapaksa. Lamun Allah kapaksa apes eueuh kabi apes teh eueuh kabisa. Lamun Allah eueuh kabisa eta teh mustahil. Lantan loba ladang kabisana Allah. Buktina alam raya langit jeung alam raya beres sakitu cukup. Taekeun hiji deui kanan. Teuikeun. Salapan. Tuh. Mohon Allah nomor kasalapan sifat kerja Allah.
Sifat ma'ani adalah Allah kasifatan ku sifat ilmu. Allah boga kanyaho. Allah boga ilmu teh kanyaho. Hasil riset akal. Maksudnya hasil penelitian yang dinamakan Allah harus berilmu. Setelah diteliti ku akal benar, Allah teh boga kanyaho. Allah kanya hasil penelitian akal didukung ku syara. Didukung ku sehingga deklarasikeun dina Al-Qur'an innallaha ala kulli syai'in lain. Aduh, kudrat eta mah naon? Naon? Ala kulli syai'in alim. Tuh. Setelah itu hukum syara ngawajibkeun ka saku-saku jalma kalap kunekadkeun bahwa Allah berilmu. Ngaran Allah kutekadkeun kasifatan ku sifat Allah teh boga kanya. Nah, tekadkeun. Nekadkeun can. Kumaha nekadkeunana? Dadetkeun dina hate Allah ngabogaan kanyaho. Allah ngabogaan Allah mempunyai pengetahuan. Bila mana si mukallaf nekadkeun bahwa Allah mempunyai pengetahuan, ngabogaan kanya, maka sah imanna. Salamat di hadapan Allah kabeh ditu ciri wanci eta jalma diajali pi surgaeun. Nah, gitu. Jadi bila mana aya jalma nekad bahwa Allah nekadkeun, berarti eta jalma teh ciri wanci diajali pi sah imana salamat di hadapan Allah. Kabeh ditu ciri pi ju Allah uningana kumaha poing dah kade. Teuing keneh. Berarti can nekadkeun eta. Da kudu apa ilmuna Allah teh kawas kumaha? Ilmuna Allah eueuh mimitina eueuh tungtungna. Di samping uningana kana keseluruhanana oge uninga kana satu persatuna. Begitu. Ngerti? Pak Ibrahim janggotan teh. Sabarasiki janggotna. Apa teh? Allah mah apaleun. Begitu. Di samping Allah uninga kana bulu neng jujuk. Oge uninga kana jumlahna bulu-bulu neng jujuk. Nu bengkokna apaleun hiji-hijina. Nu lempengna apaleun, nu bengkokna sabaraha, nu lempengna sabaraha apaleun tah Allah mah. Urang apal teh. Jujur sangat apal. Jadi jelas ilmuna Allah mah nya lo muhitun ngaranna. Itu. Tekad bulat dina hate. Ilmuna Allah eueuh mimitina wa tuh. Lain ladang belajar, lain ladang niron, lain ladang ngutip, lain ladang beja ti batur. Da pesantren Allah daya, majlis Allah daya. Tuh. Jadi ilmuna Allah apa? Eueuh mimitina eueuh tuh. Salilana Allahnya di samping uninga kana kumpulanana oge uninga kana satu tuh. Sarua bae. Allah uninga kana perkara anu aya di dasar bumi jeung perkara nu nemrak. Cik ku urang ayeuna bidieu hatena naon ka berdasas-dasasna. Ngomongkeun salakin hatena teh. Sugan. Apa teh urang? Teu Allah mah uninga.
Di samping uninga kana dohir nu nemrah, uninga kana jerona di Allah. Sarua bae ongesekna. Uninga kana das perkara leput bumi, uninga jeung anu di atas bumi sarua bae parabari ka Allah. Tadi sabaraha jumlahna empesan urang nepi ka ayeuna. Uninga teu urang. Teu. Omongan gorengna nah teh sabaraha siki? Allah mah uninga. Hade jeung goreng kerteg tah ka uninga ti tadi nepi ka ayeuna bakal aya engke di akhirat timbal balikna. Masya Allah. Cek teh tadi teh IC itu tuh kira-kira keur mah hideung lestreng make baju beureum. Ka uninga ku Gusti Allah eta teh bakal aya di akhirat siksaanana. Kitu. Masya Allah. Jadi urang kudu apal ilmuna Allah. Teu cukup Allah uninga, Allah uning. Ku kawas kumaha uningana Allah teh. Henteu. Kerteng kurang ka uninga ku Allah. Surga can aya pengungsina. Henteu. Tapi eta empesan ahli surga kabeh jumlahna geus ka uninga ku Allah. Masya Allah. Hebat tuh. Uninga saha? Itu empesan urang satu napas demi napasna diisi ku hade jeung goreng ka uninga ku Gusti Allah. Aduh euy. Moal aya engke teh pasti aya tertera da ka uninga ku Gusti. Itulah uninga na Gusti. Tekadullah dina hate teu cukup nekadkeun Allah uninga tapi kudu apal kumaha uningana Allah teh. Henteu uningana eueuh mimi, uningana eueuh tung, salilana uninga nek anu kanya rek anu masa depan nek irhawe ka uninga ku Gusti. Urang datang ka imah ayeuna misalkeun pamajikan urang teu tolab uninga atawa pasa jeung teu paseana. Uningan naon mah? Uningan kana perkara anu ditentukeun ku Gusti kabeh. Itulah ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam kanyahokeun ku anjeun. Istirahat we ibu malah eta. Anna pahamal aqaidi sanyanyana memahami kana pirang-pirang akidah eta nya. Halaman 20. Al-Homsina anu 50 al-atiyati anu bakal datang. Tatawakopu etam yatawakopu etami kabutuh. Ye memahami pirang-pirang akidah anu 50 ala umurin salasatin kana pirang-pirang perkara anu 3. Al wajibi nyatana kana perkara wajib munggu cek akal wal mustahili jeung kana perkara anu mustahil munggu cek akal wal jaiji jeung perkara anu wenang munggu cek akal. Pal wajibu maka ari ngaran wajib munggu akal huwa ari ngaran wajib munggu cek akal alladzi nyata sesuatu perkara rek nu aya rek nu eueuh. Sesuatu perkara anu aya layu tasawwaru anu teu bisa dibayangkeun pil akli ku akal naon adamuhu eueuhna ieu perkara. Aya layu sadiku tegasna teu ngabenerkeun naon al aklu akal bi adamihi kalawan eueuhna ieu perkara. Kata hayuji seperti tahayud jirmi pikeun jirim ai ahdihi tegasna ngambil jirim kodron kana kokosong mi akana ukuran minal pirogi tina kokosong
wal jirmu jeung ari jirim eta kasajari seperti tangkal kayu wal hajari jeung seperti batu. Paida qala maka bila menang ucap laka ka anjeun sasah suhi jalmi. Inna syajarata sanya tangkal kayu lam ta'hud eta teu ngambil tangkal kayu mahalan kana tempat minal ardi tina tanah masalan. Gawe contoh kaula kalawan gawe contoh temenan layu sodiku tengah bener kenaon aklu ka akal anjeun bidalika kana itu ucapan. Inna sajarota lam tahud di anna ahdaha kana sanyana ngambilna sajaroh mahalan kana tempat wajibun eta wajib nunggu cek akal. Layu sodiku tengah benerkeun naon al aku akal bi adamihi kalawan eueuhna itu ahdu. Perlu diketahui hukum. Nah, hukum teh pertama terbagi dua ya, hukum teh aya hukum isbat, hukum nafi. Netepkeun hiji perkara kana perkara sejen, ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara sejen, eta definisi hukum. Hukum deui terbagi tilu. Satu hukum syara, dua hukum akal, tilu hukum adat. Hiji hukum syara, dua hukum, tilu hukum, itu hukum. Hiji hukum syara, dua hukum akal, tilu hukum adat. Ulah kieu teh kaharti ku adat Allah aya. Nah, ade teu kaharti ku adat Allah aya, salah jurusan kade. Hukum syara lanan terbagi 5. Wajib, ijab, terus sunat, haram, makruh, wenang. Hukum syara terbagi 2 lanan. Hukum syara hitob taklif, 2 hukum hitob wado. Hukum syara hitob taklif 5. Hitob wado 5. Gentong dibahas eta mah. Bagian fikih ya teh. Hukum syara hitob taklif, hukum syara mah hukum nu diwadokeun ku Allah. Tarifna terbagi aya 5 teh hukum syara teh, 2 heula terbagi 2. Hukum syara hitob taklif, hukum hitob wado. Hukum hitob taklif 5, wado 5. 5 kali 5 25. Jadi jumlah hukum syara hitob taklif hukum syara teh jumlahna 25. Nah, taklif 5. Wajib, terus sunat, haram, makruh, mubah 5 tah. Wado 5. Sabab, syarat, mane, sihah, butlan. Oh, hese we ah. Lieur nya. Keun mae. Lieur nya. 5 tah. 5 kali 5 25 tah hukum syarat teh jumlahna. Wajib, terus wajib, haram, sunat, makruh, mubah. 5 tah disebutna hukum sahitob taklif eta. Hitob wado 5. Naon? Sabab, syarat, terus mane, sihah, butlan. 5 kali 5 25 hukum syarat hose komo ibu-ibu mah geus ngarti we. Ko nyen ge mah ngartieun atuh mah santren. Haji Bahrul komo da bodoh tadi oge. Tapi bageul gitu. Tapi bodoh ge bageul Aceh mah ngarti mengesan tapi teu bageul.
Hukum akal. Hukum ditetapkan ku akal, hukum akal mah. Hukum akal terbagi 3. Wajib, mustahil, wenang. Nah, itu wajib, mustahil, wenang. Hukum ditetapkan ku akal eta. Hukum adat 4. Hukum adat mah suatu perkara anu hasil bolak-balikna percobaan. Ditetapkan bae gering bolak bodrek cager. Gering bolak bodrek cager. Gering bolak bodrek cager. Tetepkeun bae bodrek ceuk adat metak nyagerkeun lieur. Lapar dahar seubeuh. Lapar dahar seubeuh. Lapar dahar berurang-urang kali tetepkeun we dahar matak seubeuh ceuk adat. Ete ceuk dicewit nyeri, dicewit dicewit dicewit. Nah, ditetepkeun apa? Dicewit matak nyeri ceuk adat. Gunung hajarin mah dicewit teu nyeri. Stroke. Warik. Stroke. Justru rahmat Allah ketika tiba ka urang ya dicewit nyeri alus berarti urang ketibaan rahmat rahmat Allah ketika tiba kana lidah ngadahar uyah asin. Rahmat Allah ketika tiba ka urang kaleta ngadahar gula amis. Rahmat Allah tiba karena kulit urang diciwit nyeri. Eta katibaan ku rahmat begitu diciwit teu nyeri stroke. Teu lain gagah. Tah hukum adat ngaranna. Netepkeun suatu perkara atas hasil hukum adat terbagi 4. Rabtu wujudin biwujudin, rabtu adamin biadamin, rabtu wujudin biadamin, rabtu adamin biwujudin lieur diwae. Adamin wujudin. Aya sabah, aya dahar, aya seubeuh. Aya dahar aya eueuh dahar eueuh aya dahar teu seubeuh. Eueuh dahar seubeuh. Oh. Opat. Tah nu di dieu mah ayeuna nu rek di komentar hukum akal. Eta hukum akal aya ti 1 wajib munggo ceuk akal, 2 mustahil munggo ceuk akal, 4 wenang munggo ceuk. Ning ka dieu heula ieu wajib sebelum mengetahui akidah nu 50 kudu apal ieu heula. Dibutuhkeun ke kena bahas akidah nu 50 itu. Pahlam anat pahmal aqaidil khamsinal al-atiyati yata al-atiyata al-atiyati yatawaqqafu ala umurin salasatin. Perlu diketahui bahwasannya untuk memahami akidah yang jumlahnya 50 membutuhkan untuk mengetahui hal tersebut ngabutuhkeun kana 3 perkara. 1 al-wajibi wal mustahili wal jaizi. Hiji ngabutuhkeun kudu ngarti heula wajib munggu ceuk. 2 ngabutuhkeun kudu ngerti heula mustahil munggu. 3 membutuhkan kudu ngerti heula wenang munggu ceuk. Keumah di mah sakola kabeh danya. Beda jeung orang kampung heuh. Orang kampung mah sakolana kaluaran S1 D1 S1 D1 orang kampung mah rata. Jadi dia mah eueuh SD S1 D1 berarti. Teh aku sakalola ieu mah nya teu malikir. Komo kaluan Korea. Luar negeri sakola kita Taiwan kalau aja si Jojo aduh
aya anu jadi pejabat aya nu aya udah anu usahana di dewan itu dagang bandos di ditu geuning pedah dagang bandos dihareupeun DPR sarua mangkat sama kadinya tapi beda gaji tujuan ternyata itu mah kajo ima di luar dagang bandos US tapi dah ngeunah nama dagang bandos efek teh bener teh tanya mang naon usaha alhamdulillah di kantor DPR di kantor DPR di DPR sana teh boga anak sabaraha 3 penghasilan nya jeung bati-bati nah teh menuju majameh teh paling 50.000 nah sapoe teh nya naon dandros teh gaji DPR mah 80 juta 30 juta 20 paling rendah ieu mah dagang di provinsi DPR na tah gajina sabaraha ayeuna 50 tukang bandos mah anggar 50.000 tanya boga anak sabaraha 3 nu hiji alhamdulillah geus rumah tangga nu hiji alhamdulillah keur rumah santren nu hiji mah eta kaparaban ku dagang bandos nya alhamdulillah berkah ku 50.000 sapoe beres ngeunah teu awak ngeunah lantaran hiji geus rumah nu hiji sakola SD kelas SMP nu hiji mah di imah keneh tapi kaparaban kabeh rumah wadah sakinah ibadah daek lamun ngejar target gaji DPR eta 50 juta sabaraha tahun ayo hitung DPR mata gitu gaji nage DPR Tigorkar gimana Tigorkar lain PKB lain Tigorkar gaji 50 juta kotor encan uang nyingcet mah bener teh encan itu ini nah di Jumajame teh kabagian 80 juta masa bulan alhamdulillah tapi anak nu hiji keluar masuk penjara dan narkoba bener tuh kapan tadi sengseong loba nu asupkeun hadaharanana teu nu hiji jadi pareman pasar nu hiji ngadatoe di imah 80 juta teh sabulan dipake nyocokan penjara ge teu mahi mending mana sok sia gitu umat Gusti Allah hirup mah entek oge tentukeun di DPR kudu bisa di DPR na bener ditentukeun di tukang balaba tukang bandos aya sakinah mawadah rahmah mah itulah jannati bener teu geus ya maju lah sok yang dari DPR ngaji daung balaba we geus beres ibadah daek tolab da itulah rezeki paling mahal bener teu ulah hayang udag-udag cara batur da moal mampu batur ge anu di luhur geuning ripu geus we urang maju maneh dagang balaba tolab daek kasalaki baguran ulah galak teuing palau wajibu dagang bandosnya lamun dipikir-pikir coba pikiran heula mun ditentukeun dagang ban syukuri wal wajibu maka ari ngaran wajib munggu cek akal huwa ari ngaran wajib munggu cek akal alladzi la yutasawwaru fil akli adamuhu yaitu suatu perkara nu teu bisa nu suatu perkara anu aya nu teu bisa dibayangkeun ku akal eueuhna ieu perkara tah eta wajib ngucek akal ay la yusaddiqul aqlu bi adamihi yang dinamakan wajib ngucek akal yaitu sesuatu perkara yang ada yang tidak bisa dibayangkan oleh akal nah eta perkara kaudang teu
yaitu sesuatu yang ada, yang tidak bisa digambarkan ku akal, yang tidak bisa dibayangkan oleh nah iya perkara itu namanya wajib nunggu cek. Contoh dat Allah. Nah, dat Allah sesuatu perkara yang ada, ayat Allah yang tidak bisa dibayangkan oleh akal, tidak adanya dat Allah. Ada. Maka adanya dat Allah dimerkan wajib mengucap iradat Allah. Awas, wajib mengucap. Kenapa? Karena iradat Allah sesuatu perkara yang ada, yang tidak bisa dibayangkan oleh akal, tidak adanya iradat. Wallahu a'lam bi. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad wa sallim tabarakallahu ta'ala kulli sadatina sabi rasulillahi ajmain amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfauna biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairatil hayat wa badal mamat. Rabbana amfa'na bima 'allamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih wa qarabatil lana bidinina tawasalna bita'allumin tawasalna bita'limin antarjukona wa antajukol amana abitawasul abdi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajambaran keamanan ya Allah la biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah sallallahu ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin